Alhamdulillah alladzi ja'ala as-salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul ma'bud wa asyhadu anna sayyidana Muhammad khairul ibad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil ma'ad. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa Qur'anil Hakim wa Qur'anil Mubin wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sadaqallahul azim wa sadaqa habibuna Rasuluhun Nabiyul Karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Dibayun urang tumada tiheula muji syukur ka Allah nu parantos dikersakeun dina kesempatan anu mulia ieu, yakni thalabul ilmi. Jauh di jugjug, anggang-anggang di teang, sampai ka datang urang Jampang. Eta teh hoyong kenging kebahagiaan dunia sinareng akhirat. Lamun urang hoyong bahagia dunia akhirat, mangka kudu boga ilmu. Anu kasebat dina kesempatan ieu urang ngiring bingah bahwa urang teh parantos dipasihan tugas anu eta tugas teh ajaib, yakni masihkeun tugasna Allah dipanggil makhlukna, nyaeta Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalian rame teh ilahar ka Mashur ka Cianjur, ka Sohor ka Kota Bogor, ka Koncara ka Janapria, bahwa yen salat teh dipanggilna nu disebut Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkeun kewajiban anu sanes mah henteu diangkir, sapertos kewajiban zakat henteu dipanggil Nabi teh. Oge kewajiban puasa henteu dipanggil Nabi teh. Tetapi bade ngalungsurkeun kewajiban salat mah Kangjeng Rasul dipanggil ku Allah melalui
ayat surah Bani Israil. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylam minal masjidil haram. Jadi Rasulullah Maha Suci Allah anu parantos ngajalankeun hambana nyaeta di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa lailan kalawan wengi seueur anu teu percanteun diisrokeun sareng dimirajkeun Rasul teh malih mah nu namina Abu Jahal sangat ngaguguyonkeun manya anjeun Muhammad indit sabada Isa ayeuna sateuacan pajar tos dongkap deui. Nah perjalanan naon anu dipake ku anjeun teh kaula teu percaya sama sakali. Jadi eta Abu Jahal mah teu percayaeun kana Isra Mi'raj Kangjeng Nabi. Dan aya jami anu percanten sama sakali 100% yen Isra Mi'raj teh yakin anjeunna mah meyakini nu namina Abu Quhafah nu katelah ayeuna nyaeta Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Rasulullah ngahikayatkeun kaula berangkat minal Masjidil Haram ti Masjidil Haram minna bimana ibtida cek budak santri mah ngamimitianana teh dugi ka mana berjalana teh ilal Masjidil Aqsa ilana goyatul ihtisar tutug lempangna ti Masjidil Haram teh dugi ka Masjidil Aqsa. Name ti Masjidil Aqsa mah nyaeta Mi'raj naik Rasulullah dugi ka mana dugi ka Sidratul Muntaha atanapi ka Raqraqul A'la langit anu katujuh malih mah saluhureun langit katujuh dipanggil taeta cek Abu Jahal kaula mah teu percaya sama sekali da anjeunna mah teu beriman teu meyakini bahwa Kangjeng Rasul teh diutus ku Gusti Allah. Jalmi-jalmi nu iman mah ngayakini sapertos Abu Bakar percanten we da Kangjeng Rasul teh makhluk diangkat ku holik percanten we dari holik mah kawasa kana sagala gala. Urang teu kawasa so teh urang mah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim illa billahil aliyyil azim teu aya daya sareng kakiatan angin ku pitulung Allah anu agung angin ku pitulung Allah anu agung. Allah mah sakedet netra gitu. Dugi ka naon perkara bangga cek urang tapi enteng kanggo Gusti hese cek urang tapi gampil kanggo Gusti Allah. Idza arada syai'an ayyaqula lahu
kun fayakun. Jika Allah telah menghendaki atas sesuatu, langsung seketika pada waktu itu kun fayakun, jadilah. Nah maka jalma beriman percanten yen ayatna Isra sareng Mi'raj. Malima digambarkan ku para ulama, ku para kiai kalawan tamsil supaya kaharti ku contoh sapertos Mi'rajnya Rasul teh ulah nganggap hese kanggo Allah mah. Dicontohkan seperti jalmi tangkulak cau. Eta tangkulak cau teh mawa berit teh ngilu ka Jakarta dina truk beng weh barang dugi ka Jakarta teh lohak meureun berit teh baruk teu kungsi lila eta berit geus balik deui mangka berit carita ka babaturanana cek berit ye kaula biatos di Jakarta nempo Monas mangka cek berit nu sawarehna nun teu iman sia lompang sakitu kendorna maknya ayeuna geus bisa balik deui ti Jakarta ka dieu. Padahal eta si berit teh lain lempang ku sukuna tapi lempang ngilu dina kendaraan. Beng weh balik deui ka dieu. Cek berit kaula teh lamun ngandarkeun lempang mah moal nepi ka iraha ge komo balik deui ngan kaula teh ngilu jeung tangkulak cau dina gunukan cau ka Jakarta eta mobil akhirna cau diturunkeun kaula ngilu deui balik jeung eta mobil tah kitu ceritana teh. Jadi Isra Mi'raj teh lamun ningali kana masalah syariat moal katebak tapi harus mengimani meyakini bahwa Isra Mi'raj teh diangkatkeun Rasulullah ku Gusti Allah. Matak asra bi abdihi asra tinasaro asra yusri isra'an dilempangkeun asra dilempangkeun ku Allah teh atuh ari dilempangkeun ku Gusti Allah mah pasti we gancangna teh cara berit tadi ngiluna dina eta mobil cepet tah Kangjeng Rasul ge sanes papah nyalira sanes naik nyalira tapi diberangkatkeun ku Gusti Allah. Malah contoh tamsil nu kadua bisi kurang kaharti bahwa Isra Mi'raj Rasulullah teh diibaratkeun jam dingding. Lamun eta jam dingding tina jam 7 hayang nepi deui ka jam 7 lila 12 jam. Di jam 7 hayang nepi deui ka jam 7 12 jam lila sajam teh. Tetapi eta jam teh dipuihkeun kudu boga jam. Cokot puterkeun trelek nepi deui ka jam 7. Cepat. Kenapa? Karena diputerkeun kudu boga. Taya Kangjeng Rasulullah oge Isra Mi'raj teh diangkatkeun ku Allah sehingga cepat luar biasa ningali didinya. Tenina kesempatan ieu urang sadayana yen Allah ngalungsurkeun kewajiban melalui Rasulna yakni ibadah salat anu 5 waktu. Nu asal mulana 50 waktu teras dikirangan dugi ka 5 waktu. Taya nu 5 waktu teh supaya ulah poho. Nepi ka tileutik keneh urang diajarkeun. Nepi ka melalui sair-sair guru-guru. Der weh budak teh dipanggil ka hareup. Anjeun ulah pohonya engke di mana geus gede kana ngalaksanakeun salat. Tah ku ibu guru jeung pak guru tibere nadom jeung sair
kalawan der budak teh nganadom 1 hari 5 kali sujud pada ilahi. 1 hari 5 kali sujud pada ilahi. Waktu subuh, duhur, asar, waktu maghrib dan isya. Waktu subuh, duhur, asar, waktu maghrib dan isya. Subuh ada 2 rakaat, duhur 4 rakaat, asar ada 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, isya ada 4 rakaat, jadi jumlah 17. Isya ada 4 rakaat, jadi jumlah 17. Salat subuh. Salat subuh sababiyah 2 rakaat, bahwa yen Nabi Adam alaihissalam dengan diampuni dosa ku Allah bersyukur setelah fajar 2 kali sujud, maka 2 kali menyembah Allah, nandakeun bahwa salat subuh nu didasari ku Nabi Adam alaihissalam jumlahna 2 rakaat. Kenapa Nabi Adam dipiwarang sujud 2 kali sujudan? Karena Nabi Adam waktu itu tergoda oleh syaitan, bahwa godaan setan anu kacida dahsatna. Paingan atuh yen hama nu luar biasa teh nu sok ngaganggu kana diri urang teh nyaeta setan. Kusabab sakitu pager saur Kangjeng Rasul dirimu dengan hama-hama yang akan merusak kepada tanaman-tanaman. Apakah itu tanaman yang ada di badan kita? Tangan itu tanaman di dalam kebun, di dalam badan. Mulut itu tanaman. Kaki itu tanaman. Mata tanaman, telinga tanaman. Itu tanaman kalau tidak dipagar, insya Allah akan cepat masuknya hama. Bagaikan kita mempunyai kebun, tapi kebun kita ini tidak dipagar, maka insya Allah kambing cepat masuk, kerbau cepat masuk, ayam cepat masuk, karena tanaman kita ini tidak dipagar. Jika tanaman kita dipagar, insya Allah kambing akan susah masuk, kerbau akan susah masuk, ayam pun akan susah masuk, karena tanaman kita dipagar. Mari kita pagar tanaman diri kita. Tangan, kaki, mata, telinga, hidung, semuanya pagar. Dengan apakah dipagarnya? Rasulullah parantos nguningakeun, al-husunu lil mu'minina ala syayatini salas. Al-husunu utawi benteng lil mu'minina kedua orang-orang mukmin, minas syayatini saking setan, iku salasun telu. Itu bahasa Jawa na. Mun bahasa Sunda nama ari pagar keur jelema mukmin eta aya 3. Kahiji al masjidu, kadua
zikrullah, katilu qiraatul Qur'an. Andaikan tanaman kita, yaitu tangan dan semuanya, dipagar dengan pagar itu, insya Allah setan akan sulit mau masuknya. Tanaman yang akan diranyah, yang akan diserang oleh yang namanya adalah hama, yaitu pagar yang utama al-masjidu. Kita harus sering ke masjid. Insya Allah ini santri-santri, santriat-santriat, duhur ke masjid, asar pun ke masjid, maghrib pun ke masjid, isya pun ke masjid, terus-terusan ke masjid. Insya Allah itu masjid menjadikan pagar untuk sulitnya masuk syaitan kepada kita. Amin. Kenapa harus dipagar? Karena tangan kita ini akan bisa menggunakan sembarangan nih. Ngumpetin barang orang, nyoret-nyoretin pipi orang lagi tidur, sandal orang pakai sembarangan, ataupun makanan orang juga dihablem. Nah ini pagarnya kurang kuat. Jika kita benar-benar di masjid, wiridan di masjid, berdoa di masjid, insya Allah nanti setan akan datang kepada kita takut dengan namanya pagar yang hebat, yaitu masjid. Kenapa masjid ditakuti sama syaitan? Karena masjid itu al-masjidu ussisa alat taqwa. Masjid itu tempatnya takwa. Al-masjidu baitu kulli mu'minin. Masjid itu rumahnya orang-orang mukmin. Maka masjid dikatakan rumah orang-orang mukmin. Masjid disebut imah urang sarerea. Maka mual aya jelema tanya-tanya, komo bari nanya ramah, torojol we, kemana are ke masjid entong, can aya, nu nyaram jelema ka masjid, sigit mual. Siapakah yang nu nyaram nate? Iwati syaitan, cek setan, entong atuh. Jadi akhirna ndog mayong, mening asup, mening entong, mening berjamaah, mening entong, mening ngaji, mening entong. Tungtung nama jadi entong. Teu ngaji, teu salat, teu berjamaah. Rugi kabina-bina kanggo urang sadayana. Lamun parantos diranyah, kakina diranyah ku hama ku setan. Akhirnya enggan melangkahkan kaki ke dalam kebaikan. Tangannya tidak ada benteng, maka diranyah, diganggu oleh setan. Akhirnya tangannya tidak mau berbuat kebaikan. Mulutnya pun dimasukkan setan. Berani berkata, ngomong sambarangan, tapi ngomong kahadean berat teh harerese. Daya tama ditita maca waqiah oge menising kolesek. Baca atuh. Baca atuh. Meuni hararese. Tetapi lamun nyaritakeun masalah anu awon mah kaya ning nyarekan anu henteu aya maknana, ngomongkeun batur nu teu aya gunana, itu cepat karena masuknya godaan yang namanya hama, yaitu setan. Dan juga setan masuk ke dalam mata kita, maka mata kita akan bengong melihat yang haram-haram. Tetapi mata kita akan nundutan, tunuhun dipakai karena kahadean. Coba kita buktikan.
kita tengah malam, kita ngaji, otomatis sekaligus mata kita ini mungkin ngagoler hayang peureum. Kusabab naon? Kusabab diganggu oleh syaitan. Tah insya Allah orang yang mengurus masjid, orang yang memasukkan masjid, orang yang memakmurkan masjid, bahwa orang itu mempunyai benteng yang kuat, lebih kuat daripada benteng besi, lebih kuat daripada benteng beton. Benteng beton setan gampangen, benteng besi setan gampangen, tapi benteng masjid insya Allah setan akan menjerit, merasakan aku takut dengan benteng itu, yaitu masjid. Satu. Yang kedua, benteng yang hebat buat orang mukmin yaitu zikrullahi, zikir ka Allah subhanahu wa ta'ala. Khafian kana au jahro, rek zikir hopi, arek zikir anu bersuara. Silakan urang sadaya berdikir dina hate, la ilaha illallah, la ilaha illallah, di dalam hati. Silakan. Silakan juga kita berdikir dengan bersuara, yaitu karengeun ku batur, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Oge dikir azadi, dikir jiwa raga. Tangan dikir, tangannya digunakan untuk kebaikan, itu tangan berdikir. Mulut berdikir, mulutnya digunakan dengan kebaikan, itu mulut berdikir. Maka janganlah kau katakan tangan kita membuka Al-Quran tidak termasuk dikir. Janganlah kau katakan bahwa kaki melangkahkan ke masjid untuk berjamaah tidak masuk dikir. Itu semua digunakan di dalam kebaikan, termasuk zikir. Maka zikir itu untuk orang mukmin yaitu benteng yang kokoh, benteng yang kuat. Maka kita sering membaca zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu zikir. Yang kedua, yang ketiga, benteng orang mukmin, benteng yang kokoh, yang kuat. Setan itu tidak mau dan tidak mampu masuk kepada orang mukmin. Tanaman orang mukmin tetap utuh, hebat, karena mempunyai benteng yang kuat. Yang ketiga adalah qiraatul Quran. Zikir yang ketiga, benteng yang ketiga yang ada di orang mukmin adalah orang-orang yang sering membaca Al-Quran. Mari kita santriin santriyat sesuai dengan nama pesantren kita, yaitu Ponpes Baitul Amanah Al-Quran Niyah. Mudah-mudahan kita semua jadi ahli Quran, amin. Yaitu hamilul Quran. Hamilun artinya isim fa'il, orang yang membawa Al-Quran. Apakah Qurannya dibawa di kelek atau di pundak? Itu pun membawa. Tetapi hamil Quran di sini dalam artian Quran itu sudah ada di badan kita. Yaitu hifdzul Quran, geus katalan. Kau membaca surat Al-Ikhlas di dapur bisa. Membaca surat Al-Ikhlas di kamar bisa. Membaca surat Al-Ikhlas di kebun bisa. Membaca surat Al-Ikhlas sambil berjalan bisa. Itu hamilul Quran. Orang yang membawa Al-Quran. Itu orang yang membawa Al-Quran, yang membaca Al-Quran, namanya benteng yang kuat. Maka kepada anak-anak santri dan santriat, mari kita rajin-rajin
membaca Al-Quran dengan menggunakan tajwidul huruf, makhrijul huruf, supaya bacaan kita adalah bacaan yang fasihat seperti bacaan yang diajarkan oleh Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang dibawa Kangjeng Rasul waktu kecilnya sampai 4 tahun, yaitu nyata oleh yang namanya Halimatus Sa'diyah. Oleh Halimatus Sa'diyah Rasulullah dibawa ke tempat itu belum dimasukkan oleh orang-orang yang lain, tetapi tok bahwa bacaannya fasih dalam membaca Al-Quran, absoh lebih fasih. Mata kening orang sok diajarkan baheula keur ngaji alifun alif baun ba taun ta saun sa jimun jim haun ha haun ha haun ha. Itu supaya fasih. Pan urang mah geuning lamun maca nun teh annun baheula mah. Tapi sekarang mah hilangkan an-annya tapi nun. Bilang mim mim maka di am. Sekarang mah tidak ada mim, ya. Jadi enggak annun, enggak mim. Nah inilah jadi fasihat dalam membaca yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita sama-sama sebagai umat Nabi siang malam bacalah Al-Quran. Sebagaimana qasidah mengatakan di dalam syairnya, Al-Quran huwa kitabu kalamullah alladhi yaqra'ul mu'minin wal mu'minat lailan aw nahara. Al-Quran aya kene sarana teh. Aduh. Jadi Al-Quran itu baca hai orang-orang mukmin siang ataupun malam. Jadi baca siang dan malam. Kenapa Al-Quran harus dibaca siang dan malam? Supaya biasa, karena Al-Quran tergolong wajib di dalam sholat membaca Al-Quran, yaitu surah Al-Fatihah. Kalau surah-surah lain sunnah hukumnya, tetapi Fatihah mah wajib hukumnya. Maka lebih dulu para ulama, para kiai mengajarkan sebelum daripada surah-surah adalah surah Fatih dulu. Fatih dulu. Karena surah Fatihah ada 3 makna yang paling besar. Yang pertama adalah muji kepada Allah dengan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Yang kedua wasiat, ya. Wasiat. Apa wasiatnya? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kau harus beribadah kepada Allah, jangan kepada yang lain. Dan kau harus meminta tolong kepada Allah, jangan minta tolong kepada itu. Wasiat. Yang ketiga adalah doa. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ihdinas siratal, tunjukilah kami ke jalan yang lurus, yaitu jalan yang Engkau ridhoi, dan janganlah kami semua tergolong pada orang-orang yang sasar, yang sesat. Jalan yang lurus itu adalah jalan yang Engkau berikan kepada orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah. Mudah-mudahan kita semuanya tergolong pada golongan, yaitu orang ihdinas siratal mustaqim, ditunjuki oleh Allah dalam tunjukan jalan yang lurus. Amin ya Allah ya Rabbal
alamin. Anak-anakku yang cantik-cantik, yang ganteng-ganteng, terima kasih pada kesempatan kali ini. Kita hanya depending dulu ya, karena ada permintaan dari guru kita, katanya untuk memperkuat ibadah sholat. Jangan kau tinggalkan sholat ya, karena sholat itu kewajiban kita. Karena kewajiban itu yang akan dituntut lebih dulu daripada kewajiban-kewajiban yang lain adalah sholat. Maka alhamdulillah kita sebagai santri dan santriat yaitu sekaligus melaksanakan ibadah kewajiban sholat, dan mudah-mudahan kita semuanya sehat walafiat. Amin. Mari kita tutup dengan doa. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, utubina wal muslimin min kulli aibin lama wa minal ida wa minal rada wa minal wabail khatimah li amsakun utbi biha haral wabail khatimah al-Mustafa wal Murtada wa huma wal Fatimah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.